Dadali manting kanggo pamirsa sadayana. Bade duet sareng Cep Martin, Preman OTW Surga. Jangan lupa ya, di bulan puasa akan hadir Preman OTW Surga setiap hari di YouTube channel Sule Channel. Jangan lupa di subscribe dulu YouTube-nya, oke? Okay? Bisa okay. Biar bisa 2 juta subscribe. Amin. Dadali manting ti peting ngalayang ka kalayangan nulawas teilang ilang baturna duka kamana dadali manting ti peting ngalayang ka lemburan hati bingung kapi gandrung nu ilang kawas nu pun dungu memang bong anak manehna kaci darah syamoka kaduhun sagede gunung kumaha nyap di lampahin mari deh dadali kabawaan dewasa mandangan lara poste kadenge dari sorana boa-boa boa-boa tapi palias diri dipikir-pikir hirupnya udah kumaha tuh yang beda. Mari deh, ketunan lagu kau kapasya kuawan. Aduh ayah dikinap syarapan kehuripan. Dadali manting tipe ting ngalayang ka pilemburan hati bingung kapingan rung nu ilang kawas nu pundung memang bukana manihna kacida rasa muka kaduhun sagede gunung kumaha nyapi lampahun dadali kabawa angin dewasa nandangan lala tos dekadenge de sorana boa-boa boa-boa tapi palias deui dadali manting ti peting ngalayang ka kalayangan neangan nulawas baturna duka kamana cak rampes sampurasun
yang akan sabrang salayang lebet ka cabai mah itu, yang akan hatur lumayan lebet ka imah mah nyasar.